Sewat kumaha urang we. Siang udah bongbong anak bungsu, dewek nu disiksa. Benahan tak tepat sare. Ajuk teh meni bawe pisan nya. Arek pinah we ka kamar itu. Kunci sorangan ameh teu diganggu. Pegawaian lo gua awak sih aja doh. Gua kopi aja budak teh. Sumira. Kopi bawa ka dieu. Yang cana teh nana kalian. Nah, Sumira teh bener lagi. Sumira. Ya, Pak. Mana kopinya? Ieu. Aku bikin setengah tuh saya. Kartu teh saya China. Aduh, ke aing mah tahu budak kieu budak. Gua mah atah kene Sumira. Gua kali itu ke. Sumira ka mana deui kada? Sumira, tahu ata ya dia apa itu ke aing? Pantayan masakan, Pak. Tuh atuh goreng lah. Saya minyak nah. Tuh buka minyak ya? Minyak. Apa bade ka dieu lah, Pak? Ke mana deui mana? Bade nyampai ke seusehan. Berarti ka tuh. Panas deh. Kelas seusehan ah. Mita nganyo HP we tetap kamar nu kabubatak itu kopi ngesar urang carekan ku bapak Sewat kumaha urang we. siang udah bongbong anak bungsu dewek nu disiksa benahan tak tepat sare. Ajuk teh meni bawe pisan nya. Arek pinah we ka kamar itu. Kunci sorangan ameh teu diganggu. Buka mana heula ya? Yang era ya, urang sih. Aku mau tahu hae deh. Pajin lah di beres Subhani nang jalan dia. Mahir, gaya mah buku. Harima maunya? Mangke lah. Diterima kudu diterima piraku. Mang babawaannya. Lagi. Lupa tiba-tiba. Aduh, mengira. Acak-acakan. Astagfirullah. Bilang diurus mana mah ci atuh jabatur kerbat buta kieu udah mah bingung ya berapa kayak ini dah kemungkinan sarang alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Kamu salah mah.
salah asup ya. Ayeuna kumaha teh. Kita cek di lokasi dikit, titik mah. Tah, mencoba nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan nggak ada. Ya nong lihat mana? Ah ya. Oh tadi kan. Ini teh sama kan? Tadi dia maki ya. Kieu kumaha maksudnya? Maki ya, baik. Ya kita tapi disamakan sama mah. Bade periode naonnya? Ah, biasa ya bagi nanti Kata aja. balik abang ka Mirna. Salah. Iya. Kembali lagi. Mereka saja. Pasti Mirna. Mira. Bisa Mirna kan? Mira. Mereka saja. Ya tahu aja gitu aja. Bade periode naon ujang teh ka dieu teh. Ah, ulin we, Pak. Aya tujuan beuneunan. Bukan gitu. Mereka saha? Kasih Mira. Oh, boga tunane Mira teh. Ya, Baturan di mana? Di sawah. bebaturan di hati. Gua buka ternyata di bawah video ini. Di pasar kan? Sanes bilang jomet tadi. Oh, di canakan dia nih. Nyata kan itu teh keadaan. Ya ternyata jam saya nih. Jadi berapa gaya? Mira ya SMA yuk. Naon sih ngaganggu wae. Iya SMA yuk. SMA tuh SMA. Di mana gua? Baturan cenah baturan di sawah. Sawah. Tah. Asa teu wawa ieu mah. Ah, biar aku itu bau teh. Ya, jalan ke panggil lagi atuh. Iraha. Oh iya meureun sok budak-budak di Nagalengan teh. Udah sanes abdi mah lompatan di Nagalengan oge. Saha tuntas? Tete sanes di sawah lompatan di Nagalengan. Ya, atuh sungkan-sungkan saya itu SMA teh. Wios, Pak. Aya Minta kaya kacaya ya tamu yuk. Kita ke polo teh kumaha kalau kata ini tadi budak. Apel mah masih ijon jadi kurang apelna. Jadi kita ke polo teh lagi tempat turun deui. Naon, bak cilik budak ke. Tak iya we sia pokoknya. Gae. Iya mah. Siga budok can beres. Lu kok pae eta mah, da itu mau malebikan gua ieu ge. Bisa ngajangkeun karya sama Banyak kana yang merek. Si Mira mah ieu si Mira mah. Tanya iya budak-budak gua abdi. Ayo tadi nanyakeun saha? Mita. Tadi ke si Mira, tadi ke tanya dari kok pae, itu mah malebikan gua ieu kayaknya itu maksudnya. Ya kunaon? Nanya anak aing itu mah. Jadi Baru sama aja kawin ke sarua meureun. ya mau tak uti India ini Irian itu berarti India beda di keturunan sete malibikeun ka mana mah. Di Indah ya. Irian. Oh iya. Pantes ya tuh. Buk negaling. Irian Pak Gelisna hidung sieu teh. Sing ngajangkeun ka dieu sok ngahina. Mantuk sia. Ini dulu ah. Naon di dieu ge. Icing saya mah. Assalamualaikum. Saja. Mirna. Dia. Tanya ke Mirna, itu Mirna. Coba sekali lihat. Pala ngeri lah. Iya sa ieu tunggu coba di dieu. Lain tuh cau. Juntan ada di tadi saja. Mangga. Naon cenah naon. Yuk. Icing lah tua ya dia jadi anak aing. Waduh. Aduh, jam anak bawa ka dieu. Astagfirullahaladzim. Cing asa ka nu koneng. Wah, cepat. Gimana jam dia? Buat Australia dan dagingnya. Pantes kan Dan eta kenal. Ieu teh namina teh nu teh teh cengset. Sanes pasangan. Eta mah jang kebo eta mah didinya itu. Da pantes di ujang mana gitu tuh. Ya namanya naon atuh ya? Itu cocok banget. Hadir biasa.
Nama pemimpin Aja pasangan teh, itu. yang pasangan dia dengan kita dah. Mending di pasangan dah, kan dia tah. Kamu tarik teuing mending mah gigireun. Cadak cai deui, cadak cai ka dieu hiji deui aya tamu. Di Australia. Mangga di betul. Naon. Neng teh jangan. Dami kata teh. Kepercantan. Bapak itu. Neng lagi mah pasti ya. Neng mah bidadari. Jauh puncaknya pada kasaha kira pada ka dieu. Ayo mah belok kok ada ganti bapak. Moal dibikeun ieu mah kepae tah. Ieu mah digawurkeun aya hayang itu Pak. Ah, tadi nanyakeun si Mira aya menang belokan itu ka si Mita. Salah ngarang meureun Pak. Lebar kayak gimana? Mita nu sok kepanggil budak-budak teh ieu tuh tempat saya di sawah Pak. Itu mah tara ka mana-mana tuh Bapak oge diceung-ceung itu mah. Sama mau anu jeung naon? Itu biasa pasangan Kang Muning. Pasti udah balik kan dari pasangan dah. Kang ngomong di sawah. Maksud tujuan teh pada naon ka dieu teh? Itu pada ka dieu. Ayo Mira mah ieu dah sana situ. Berarti abis itu apa? Dieu. Eta apa penak sadis sareng saha sareng ieu sareng itu. Asal lama ningali dan ningali si neng ieu kan menuju neraka lapar kamari teh jadi rada ka tarik kataji saya geuning hate teh rada rai. Mari kalau kata Pak. Ngalaktak. Budak awewe kumaha lamun dipacok poraya tadi luhur. Mana teh ngalak puing teh ditelek-telek teh ngalak apa? Nah itu teh 2 atau apa teh teh rada arangnya bisa anan ya singkat lokan. Ani mah galing di ditu. Ilumna galing. Oh, peranakan kita ini dulu di Korea mah simpanse. Simpan rek. Nah, Bapak. Disimpan tapi core. Dek teh numpang galamna pinter Kamu gitu itu simpan lus. Simpan oke halus. dipasikeun ieu anu kostaeun teh he. Bari dipasikeun ieu ya Allah gimana kasih dah. Neng mah hoyong naon? Teng wajah. Hoyong naon? Sapasang kebo. Iya. Sok kae. Di bawah. Ya mari di bawah ya kakek. Eta mah keur sakola keneh. Sakola keneh eta mah keur urang ngaganggu budak keur sakola. Ieu mah gawe diabur. Dibawa ka Australia ke gawe. Di pasangan jeung muning kita mah. Iya satu. Tapi anu kieu naon Bapak? Ayo budak ieu kumaha ieu budak ieu? Barang bawa, bawa ta ieu ta. Di bawah teh pan budak eta mah barang sok itu. Bawa ta. Ada kapal rame ah. Bawa ta. Mangga. Neng, Ngaca heula, Jang, ngaca heula. Hayang ka anak bapak mah ngaca heula. Ulah kita kitu. sakieu keren Bapak teh kumaha. Ulah naonan gituan. Dia mah oge gituan eueuh. Kemana Dita? Sok kan dikeritain. Ah, pas koengan wae dicabakan. Kumaha anak? Lain anak. Kaseran nih. Tokolan udah gitu. Mereka saat kan dia teh budak bujang teh. Mereka non tujuan ka dia teh. Uing mah dibikeun nu tadi kali itu atuh. Arek dibikeun nu ieu mung. Ayeuna mah ada ku aing oge itu mah malibikeun ieu mah mungkin ieu aing dipaksa ku aing cenah daekeun. Kumaha tah bujang? Dikawinkeun ayeuna. Ngan hayang ke pas kawin hayang ditutupan ku poster nikah Adil lah. Oh kena ieu eta mah gampang. Ngan rada alus. Ngan alus kana turunan Pak. Da kieu caian eta caian dia. Iya, nu kieu teh boga jurus grenyem nileun teh juga biasana mah nu kieu teh. Eta mah arek tang ieu eta senokna ku begaye. Lamun diantek sen dulun diantep senok teh nika rugrug geus bang teh jeung nu kieu mah. Alus lamun ieu. Nu kieu mah Lamun lancar. ieu jeung ieu mah cocok. Tapi mu Luar negeri jeung luar negeri. mending kena balik mu daripada Dari turunanna alus, pas. bisi Bapak rubah pikiran arek dikeun neng anu itu taroskeun ka tonggo ka Cikupa. Kami abdi teh asep jepret gitu. Taroskeun Bujang upami bade ka dieu mangga. Kadang itu mah moal dipasikeun, ieu mah upami aliman ieu mah bade dipaksa ku bapak ge supaya daekeun. Ada ieu mah rek diapurkeun we gae bawa ka itu neng ieu. ribu Bapak ali. Teu kuat ali. Kuat. Moal kiat teh. Dua dinten ge jigana teh moal tiasa sama apa? Jangan. Moal tah teu ieu kieu teh. Deket-deket mah sarua. Sarua ieu ge. Uing mah kabayang kemarin ke kalapa oge di Kamurulu kemarin ge di Rawesan. Mung Bapak. Uing mah rek we. Eta ieu teh. Teu hayang. Teu kegawe tacau ah. Bapak rek we mung teh. Oh digawe lah balik mah atuh kayaknya dah. Ayo, mana sih? Aduh. Hayang teu ini.
Malah pun KB itu kumaha tuh Pak? Kenapa lah? Lapor karek dikawinkan ka doma. Alim Pak main di jomblo we.